Atau kembali gampang santai wae pada acara pribadi. Mau ningakeun ke para YouTuber ya? Kadé mah. Nah. Kadé. Ali sadap kali dak pinggir-pinggirin. Tah, ieu mah calik. Mau ningakeun ka para ya sadaya anu di luar. Abah Jaka selaku pendiri Pupuhu Presiden. Hayu abdi menjabat presiden. Mang Bodol mangenyuh selaku pangrojong de legenda unggul. Tah ieu pendiri-pendiri cinta muda teh Abah Jaka gaduh gagasan, Abah Jaka gaduh ide ngadirikeun aya dina cinta official mah ngomen kan ngadamel podcast Abah Jaka ditaros di komentar kumaha ngadirikeun cinta muda tahun 82 nyabahnya ngadagen cenireya kapungkur nama dirojong kumangnya dirojong kumang bonol iya para senior para iraka aya lakana amang cedaka tepuk tangan. Alhamdulillah mangnya Mang Bonol biasa sasarangan dugi kadang ngatayana kaping 27 Februari tahun 2022. Mang Uil, Mang Balung di legenda. Mamah itu oke sami kapungkur maju diri di rantai. Abdi mah eh mun kene cah sagede kieu, sagede si Atari. Ieu sagede kieu ka baheula si Rindi. Aina geus boga budak mamah itu nya. Ngulas kapungkur mah asa ngahlas sejarah kapungkur cuta muda teh kumaha perjalanan teh dugikeun ka taun kamari cuta muda kengeng cobaan nu sakitu beratna ti kawit ngadagen seni dugi kamari anu paling ketir cek abdi abdi anu ka sapu polisi nage istuning aya oknum-oknum para anu joget secara teh sengaja panginten basanes dihaja kajan tenang hal anu teu dipikahoyong. Alhamdulillah kaparan ayaga kapunten nuhun anu teu biasa dicarioskeun ku abdi pribadi biasa sarengan salami 30 taun ngalangkungan pait puhur asup lara balangsa kasiksa itu ieu hapunten abdi mah upami gaduh harta banda hoyong di adamel piagam penghargaan tah kangomang eunyeuh mamah itu Mang Bonol mamah Cici sanes nyapirakeun para junior ge gaduh berperan. Dan terjauh nami cuta muda artina siru ngora entong aneh upami cuta muda panayagana gentos dan memang nami nage cuta muda siru ngora artina teh iwal tiye anu masih bertahan Mang Bonol de legenda hidup Bah Ijun upami dongkap mah de legenda hidup. Alhamdulillah untuk gaji seberapa untuk gaji seberapa kabungkur 2000 darbuh mah nanti jeung hidangan. Baheula. Nyabah kitu, coba pilih bari istirahat ka ditu. Kapungkur mah 2500 jeung hidangan. Abuh teh. Dijinjin. Bari bari istirahat sok ari ulah cari ki dia. Kita rukang sorik. Ngobrol lanjang ngobrol-ngobrol. Kanggo Mamah Ito, Mang Bonol, Mang Jaka, Mang Nenye. Para YouTuber, abdi hatur pisan. Iring berperan ngageungkeun nami cuta muda teu saguliwa Kabupaten Bandung Unggul cuta muda dikenal sareng kasohor. Tapi kaluar Jawa Barat oke alhamdulillah akibat berperan anda-anda. Nuhun pisan para YouTubernya, nuhun pisan. Tapi bandosan ya abdi gaduh cuta official. Ulah poho. Reng-rengan gaya Mang Layang apa dia? Putra kape dia abi aya nu hoyong dicari sesepuh Kang Jek kadieu. Kadieu ulah era-era kalem. Urang ngobrol heula, kalem lolong kana beu tenang we. Da aya bolu ulang tahun khusus Kang Jek kabagasa. Kang Jek abi atas nami Abah Jaka hatur nuhun pisan kana dongkapna sareng reng-rengan tiasa ngehibur tiasa sasarangan ngar memeriahkeun hari ulang tahun cuta muda ieunya. Mugia Putra Jaya Mang Layang cing langkung nanjer cing solid ulah aya hal-hal anu mata ancur contoh cuta muda 30 tahun nya bertahan karena bajakana bijaksana alhamdulillah sasarengan tah contohnya di cuta muda canak kusayana entong diturutan no awon nama bajakana mah aya pelitan tetap diturutan. Kata tahu itu tetap.
Tapi tapak lacak mah mangga tuturkeun. Da ari seni mah urang tanjirkeun. Urang lestarikeun ku urang, dalam teu ku urang teu usaha deui. Urang-urang Sunda. Teu ku urang Sunda mah tidak usaha deui. Mangga nuhun. Nah, Mang Mundok teu bisa dagaman, teu entong lah. Nu penting tiasa sarangan supados usahana tiasa iringnya mending dibebaskeun dieu. Da abdi kitu ngomong saraga. Mangga cutan ada. Jadi pasien acuh ku geus Sunda abdi mah. Mana kilo lah di luar siapa nih? Sakitu pengintun tiapi, hatur nuhun ke rengrengan PJM, hatur nuhun khususnya ke para nayaga, kanca nayaga juta muda Abi Muji, solid. Tetap saya rehat jamnya. Hampura lah kasbon ke orang, tidak diarahin ke orang, jadi pusat lah. Kamu si Butong bersa kasbon lah. Si Butong lah, minang kasbon. Urang kawitan, engke sabadan aduh urang majeng kapalih hirul, engke di sarengan kurang-kurangan PJM. Mang Idi. Mang Idi lagi nah hidup. Pohon teh kasebut. Mang Idi, kalarasan aya molo ulang tahun anu kedah ditiup ku Abah Jaka. Cokot heula atuh. Anceun. Moal disebut terjawali mah, dicengos teh merah kok ka urang. Nawar memasukkan. Alhamdulillah. Airai mah kan Raja Wali sareng rendenganna Cing Ostim. Hari dandi guranye mah kan kuda. Kana aya perkembangan ti pun rai oge ti dan ti Hendi anu naga eta mah. Nya. Hari dandi mah kan kuda teu jauh jeung kuda mas. Heeh. Abdi hongkol, nanti ayah kahoyong, makiu, abdi mah. Tiga di bandar.